Allah Maha Kaya, Allah Maha Tahu, Allah Maha segala-gala. Ya, boga kaya gitu. Kuari urang nobatan Gusti abdi teh teh boga keyakinan teh geuninganan epes rarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik, ngagantungkeun hirup teh ka tani, ngagantungkeun hirup teh ka dagang, padahal mah dina Al-Qur'an wa 'alallahi rizquha teu nyaritakeun kieu jeung kituna, langsung ti Gusti Allah. Nah, ieu berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina tekad, Gusti hampura. Eta kakarek perizkian encan segala rupa urusan. Urang teh ada kudak ti peuting barang hudang poek teu ka cai, aya nu kulunter keletrek we teu boga keyakinan dah. Lah, aing daripada ke paeh neuleuh ka mangmang, aing paeh neuleuh genderuwo lah, aing mah mending ulah tahajud. Teu boga keyakinan teh jelema kos kitu. Eta kudu ditobatan teh kos kitu, kudu ditobatan borangan.